Inspektorat Reserse Kriminal Polda Jabar geus netepkeun tersangka ti gegedean Sunda Empire tiluan. Eta tersangka anu tiluan teh nyaeta NB, RN jeung RS. Kabid Humas Polda Jabar Kombes Pol Saptono Erlangga nandeskeun satutas nyindekeun anu tiluan salaku tersangka pihak kepolisian daerah Jawa Barat taca netepkeun tersangka anyar. Lian tiata petugas Kiwari masih ngelakonan pemeriksaan anu leuwih gemet ka Sekjen Sunda Empire RS. Dengan hari ini kita akan melakukan pemeriksaan terhadap tersangka AR atau raga sasana. Masih kita lanjutkan pemeriksaan semalam. Hari ini kita lanjutkan pemeriksaan lanjutan dari kasus. Samemehna RS anu disebut-sebut salaku Sekden Sunda Empire dicerek di Lelewok Tambun Bekasi tur diperiksa di Mapolda Jabar poe Salasa nu anyar kaliwat Wanci Peuting. Dumasarkan hasil pemeriksaan, polisi nyindekeun RS salaku tersangka jeung dua pimpinan Sunda Empire sejena karena sangkaan nyumebarkeun bewara bohong. Yona Kurniawan, Bandung TV.